Pemerintah Daerah Kabupaten Bandung Barat mahing pausahaan di KBB ngadangtangkeun tenaga kerja asing asal Cina. Sakumaha anu ditembrakeun ku Bupati Bandung Barat A. Umbara Sutisna, satu tas virus corona atau novel corona anu geus kaidentifikasi asal nati pasar seafood Huanan di Wuhan, Cina, sumebar secara intensif tepi ka 15 kota sejenna di sakuliah Cina. Bupati Bandung Barat A. Umbara nembrakeun saban pausahaan di KBB utamana PT KCIC anu migawe mega proyek kereta cepat Indonesia Cina KCIC sangkan mahing pagawena anu asal ti Cina mulang heula ka nagara asalna. Di sagiringan eta pihakna mahing saban pausahaan anu aya patalina kana eta proyek ngadatangkeun TKA asal Cina ka KBB pikeun saheulaan tapi ka kapanggih ubar keur nyegah jeung ngubaran virus anu nebah di eta negeri tirai bambu. Satutas mabuna kasus anu mucung balukar virus corona, Pemda Bandung Barat geus nyorang tindakan anu gasik ku cara medalkeun surat ka pausahaan PT KCIC pikeun masrahkeun laporan data pagawe asal Cina sarta masrahkeun hasil rekam medis para TKA. Leuwih ti eta para pegawai asal Cina kabejakeun marulang ka nagarana pikeun ngareuh-reuh Imlek taun 2020. Banyak tenaga kerja dari Cina di kereta api cepat dan tentunya itu saya sudah suruh dinas kesehatan terus lagi mendata ada berapa itu dinas tenaga kerja dan tentunya mudah-mudahan ini bisa dan terus terang saja harus memang dicek. Ketika kemarin kan pada pulang ke Cina dan kembali lagi, tapi mudah-mudahan tidak kembali lagi, belum kembali lagi lah, kurang lebih kan seperti itu. Dan tentu saja jangan sampai di Bandung Barat, karena memang banyaknya tenaga asing, nah ini tentang virus corona itu tidak menyebar di kabupaten kita. Lumasar kana data di Snaker Trans KBB, leuwih ti 800 urang TKA anu digawe di KBB, anu mana 670 urang diantarana kewarganegaraan Cina tur aub dina proyek KCIC. Mirengeuh kana eta reana TKA asal Cina di KBB, A. Umbara nandeskeun, pihak Pemda Bandung Barat ngarekepan aturan pikeun pausahaan anu diwogan ku pagawe TKA asal Cina salaku tarekah enggon ngantisipasi asupna virus corona ka Bandung Barat. Agi Muhammad Gifari, Bandung TV.